Loba ieu mangkan euy. Nah, nyebut aing monyet. Si goblok nah eta kana ka teh. Mah hina sih. Jeung aing monyet sagala beleguk ku aing si kudu rasakeun. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton. Gimana, Wan? Weh, biasa we. Biasa. Geus masang. Masang. Biasa nomor. Nah, aya aing elehan wae. Wah, nya. Tak bosan aing. Begitu, tah bisi elehan mah iya ya tah. Aya info tah. Kode. Sioh naon? Sioh ieu teh sioh. Sioh monyet. Monyet tong ka urang atuh monyet tah. Tah teu binah ti sioh orang hutan. Aing. Ieu lah eta. Urang mah hasil tina ngerok. Ngerok naon sih? Lah pokoknya mah ngerok urang mah jawab aja. Dek ngerok bulu oge pek bae ah. Ah, urang ngerok atuh. Urang mah hasil tidinya urang mah infona urang mah. Dek ngerok milu atuh urang ah. Entong. Nah, si Kudin ngerok naon eta meunang aing mah eleh jeung eleh. Iya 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 iya. Teh ku aing keur ngerok nu ngaliwat mah kitu. Ngerok bitisna gitu. Tapi peuting yang ngimpi bobogohan jeung cukil. Cukil teh tujuh kan geus kitu diudag-udag ku taraje. Na mitohana kitu taraje teh. Geus lah 74 mah. 74 sioh kunyuk. Dibistik jeung digulai. Jadi 78. Ah, cobaan pasangan paling 63. Nuturkeun kitu euy, aing sok sieun nuturkeun si bokir aing mah. Ngerok euy. Rok. Rok, rok. Ah, si Kudin dia kekerok si goblok teh. Wah, menang nomornya tina tangkal eta. Wah, aing diintip sia sok. Rok, rok. Haha, muncul euy. 008 nasi gas Saras. Iya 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 iya. Saras 008 euy. Ah, habis ah. Udah ah. Berhasil ah. Ah, coret deh ah. Hapus, hapus, hapus ah. Saya nurutan. Ah. Ah. Nuhun ah. Infona. Jangan ngerok ah. Aing mah. Jangan ngerok ah. Atuh puguh aing mah cuaca caret kieu. As Kudin tadi bebenangan naon goblok teh. Ah, aing baik di wae ieu mah. Kemana? Kemana? Masang. Masang. Masang eta biasa. Nah, aing aleh wae. Lah aku sih. Aing mana tadi ini ngerok tangkal itu bebenangan. Apa mana dia ngerok urang? Ya apa aing ulah ieu udah yang nyaho yang beunang. Rok, rok, beunang urang mah. Heueuh. Aing mana ngintip tadi? Heeh. Hayang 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 meunang we. Hayang. Kudu 2 kali ngerok. 2 kali ngerok? Ya heeh. Aing masang cicing atau nurutan lah. Wah, aing mah. Pasti si eta mah bakal nuturkeun deui ngintip. Wah, aing urang piheulan dikerok deui. Iya, jailan. Tulisan euy. Tulisan aing tah sia. Aing, aing monyet. Terus ah. Terus rok deui dah. A few moments later. Coba ieu mangkan euy. Nah, nyebut aing monyet. Si goblok nah eta kana ka teh. Mah hina sih. Gede aing monyet sagala beleguk ku aing si puri rasakeun. Baru gitu. Aya kere bos. Aya. Lu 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 lu. Goblok. Dasar sabaraha euy. Sabaraha sabaraha? Menang info. Sabaraha? 008. Geus. Siga naon? Anjing. Oh. Ye. Ah, sugana pimeunangeun ah. Duit teh nganyuk heula we ho. Goblok. Ye, kemarin teu mawa poho. Engke we aing meunang dibayar. Oke. Saya heula tuh. Naon? Pasang. Gua nggak mau kuliah antur. Hah, Mainan naon? Ieu. Masang, masang geunah. Sabarahaeun? Anu mana tadi masang sabaraha? Teh ngerok itu. Hah? Nah, aing mah geuningan dibaca teh lah maneh monyet. Wah. Wah, si anjing goblok anjing. Nomor, nomor. Aing masang naon atuh? Aing maneh tadi menang naon tina ditu? Maneh monyet. Monyet. Berarti tina monyet atuh. Heeh, siok monyet. Maneh eta monyet gitu. Hah? Dah, selesai. Sia monyet kilo 2 atuh. Mana sia monyet? Sia monyet. Tadi aing mau ngerok mah biji aksara maneh monyet. Heeh, salah. Bruh. Hah? Maneh nu nulisna. Henteu. Hop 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 hop. Naon? Abang. Gampang. Aduh. Kayak naon ya? Iya, masang masalah monyet, sio monyet. Sio monyet. Ah, masang ieu togel. Togel. Ingat ulah areureunnan. Pamajikan hayang dua. Jangan deui we di dieu. Abi mah pamajikan hayang kulkas hayang meunang tina nomor. Jon wayahna tutupnya ti ayeuna ka hareup mah. Akeun we da usaha ieu mah tuh. Teu bisa kitu. Era ku RW yang balik. Ieu. Heuh aing teh era lah. Banyak teh dek nyieun baru nagri channel endah. Banyak dek endah kumaha ya togel kieu. Udah ieu ngajak wae. Ah, teu mikir. Isi. Ah.